Ayah tadi di rumah ayah nak ayah sahawai. Pangus, oh sekolah kene. Deis mana? Oh, si Deis teh nu mana urang poho deui. Oh, nya apa? Sok di dus nyatana ngajuruna. Gitu. Tapi halus anak nak. Lengit. Aya tanu anakna nu ti heula. Teu ieu teu keurna naon. Teu apa saha eta teh? Babaturan si Ipal. Ai pireuh teh naon? Pireuh teh naon? Si Oyen teh nu mana sih ucing ucing batur teh apa? Ya jadi we ka eta apa? Arep-arepeun istilahna mah. Jadi ayah sabarha total ucing teh ayeuna di ditu. Nya ayeuna berarti mun diitung-itung ayah sabarha. Gusti. Steril masal. Sih.
steril. Di KB. Halo, kumaha? Iya, tergantung jadwal di dosen. Hari Jumat mah kosong.